Indung, anjeun tempat kuring nyalindung. Kanyaah nu dibikeun, henteu pernah aya tungtung. Anjeun nu teu eureun ngadukung, kuring labuh geuwat ngajak nangtung. Ma, hatur nuhun kana sagala nu tos dipasihkeun ti gubrag lahir dugi ka ayeuna. Hampura nu utama, sabab nepi ka ayeuna can tiasa mulang tarima. Bapa, anjeun nu terus usaha melaan keluarga, teu paduli nyeri jeung lara, nu kadang nyiksa raga. Pa, hampura, can bisa ngurangan beban, usaha ngan cukup keur diri sorangan. Ma, Pa, mugia bumi jeung Nu Maha Kawasa memperlakukan emak jeung bapa sahade-hadena.